Ayeuna geus poe Sabtu, Senin, Selasa, Rebo. Oh, Kamis, Jumat, Sabtu. Tah, kudu nama ayeuna ieu aing cair teh. Aing poho-poho teuing anjing gaduh duit. Ngan aing ke kadituna teu sanggup bae make beas meureun bayaranna. Deui lah, kumaha engke we eta mah. Aing mending ngudud heula we. Yeh. Duit beak. Kopi eueuh. Cebodas ge eueuh anjing sia. Ceket aing lah. Aing ka mana nya? Cair teu cair keneh wae aing geus saminggu ieu. Aing minjem poe Senin. Tapi kan tukang embokna eueuh wae monye. Denge-denge kamari si cair kem. Heeh, aing kamari teh caritana teh cair ye. Tah, nu Bang Emok eta geus saminggu aing nginjem teh poe Senin ye, ayeuna geus poe Sabtu. Tapi teu cair-cair keneh wae. Oh, kumaha eta mun cair kitu? Teu nyaho aing ge. Aing ngejemna teh 20 juta, lamun teu kasetoran aya beas 2 liter di imah tuh. Siapa tuh yang bemot teh? Apa? Tah aing kamari teh nyokot emok teh jeung manehna. Geus cair. Heuh, itu ah campurkeun ya. Emang mah geus cair nya. Heeh. Ayo tang. Oke mana nya? Nyaho atuh. Mana ayeuna ari pencairan di? Lumayan 20 juta mah nya. Heeh. Secar beli naon? Aing meuli baju aing. Sia meunang sia? Aing baju, kami kan belian. Aing ngarek beli hayam. Hayam. Aing naon coba? Hamster. Nah, anjing alus jeung lauk gapi gini di sawah. Eh, Nah, bemo ye. Tah, pisan. Panjang umur sia. Cair can sia. Oh, heeh kajen. Ya, ngomong-ngomong sia cair can. Encan aing. Cair can sia. Can aing nyaho nungguan ieu petugas nalila. Heuh, si anjing aing teh nginjem teh poe Senin golongan aing teh ye. Ayeuna geus poe Sabtu. Nalila. Heuh, aing teh nginjem teh ti poe Senin golongan urang teh ye. Ti poe Senin ayeuna geus poe Sabtu deui geus 7 poe leuwih. Nyaho beuh lila. Ya, sia mana? Kamari sia begawe anar di PCT ya? Hah? Gedung atuh. Dia aing cuma HP sia. Oh, HP ya aing. Tah, dia ke dalam tadi. Telepon. Nomorna aya weh. Sia budak mana sia? Heeh. Budak mana sia? Aing lanjut coba iya ya. Baturan aing kenal. Woi, woi, woi. Heeh. Halo Ibu Hajat. Oh. Ya, abdi geus nungguan ya. Nyaho bo lila eh. Nyaho aing. Coba urang yang ya. Ya. Yo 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 tah ngumpul. Arek moal ieu teh, Bu. Ya, Bu. Ieu dek ieu Bu, pake Bu. Geudeung cenah geus magrib. Geus magrib. Bu, teu tiasa ayeuna abdi. Aya kopi rokok mah kalem. Kopi atuh duit teh aing mah. Andarkeun nya. 2.000 mah aya. Aing jajan 2.000 aing minta 500.000 goblok. Atuh aing tak kok mah langsung heula ke meunang bagi dua teh tos heula. Asa meunang eta. Ya aing setor emok teh kan can meuli mesin rontok, mesin komben, tah di sana pake masang togel. Jadi jelema ieu mah ya, pasangna ngajedeg. Ngajedeg jelema ieu pasangna ge. Bukan kabahas ya. Boga angka 8402 aing. Ah, mun teu meunang mah lebok we. Ah, meunang aing geus. Sarek pasang baraha. Menang di tangkal jeung-jing aing di dinya. Sarek pasang bara duit. Pasang ceban aing. Ceban 4 angka, tah sesana aing pokona masangna 30 ribuan we. Buset. Ada situ. Ya, mending ayeuna mah geus urang nungguan di imah aing ge nu kamari teh nu anu pencairan emok teh di dinya. Oh, ayo lah. Mana ya ka dinya? Ayo ayo ayo. Aing diajak mah. Ayo ayo ayo. Ayo. Kamari teh pengajuan kumaha di ACC-na 2 minggu apa saminggu? Kan kamari teh 2 minggu, cuma kan si bapakna mentana 1 minggu, tah ayeuna masih ka bosna. Bisa ieu 1 minggu teh ayeuna pencairan kan? Oh, saminggunya. Iya, yuk balik ka ditu. Nya hayu. Emang di mana di ditu kan? Di ditu dah nasan mah. Nya hayu tuh. Ieu teh lucu hari. Bang bang teh aing nungguan lila sia mah. Tadi ge aing sabareng mah nungguan di tadi kamari teh nya. Chat kamari teh ngomong wae nya saminggu bisa cenah. Kan nya datang-datang. Nah, coba telepon, coba telepon. Telepon, telepon, jang, telepon. Ini ide penting, penting. Jang, dia ke bapak. Halo Ibu Hajat. Nungguan di mana sih Okem? lami teuing atuh, Bu. Ayeuna we. Naon naon. Naon? Naon? Teu bisa. Bisa. Oh, geus bisa. Ayeuna we, Bu. Setengah jam deui kitu. Berarti sisa mah. Eh, aing butuh duit gitu. Oh, cenah ayeuna. Heeh. Dadah. Mantap orangnya. Halo. Nyamun, Pak. Nya iya bade pencairan ayeuna. Oh nya nya. Tadinya tanda tangan kudu dipersiapkeun ya Pak nya. Siap, siap. Parapunten bapak-bapak. Mangga, mangga, mangga. Sok calik lah, calik, calik. Datang oge ye. Tungguan. Mana wae sih teh? Ini gua duduknya di mana ini gua? Oh, di sini gua. Jobang, pilih wae di ditu ah. Langsung sia masuk. Jauh teuing di situ mah. Teh, di Subang ah. Iya, iya saha teh? Iya, pameget ieu jiga. Iya, aing nu mawa duitna. Oh. Heeh. Semok. Sia sok teh dimulai teh. Hayang tereh-tereh wae. Oh nya, nungguan artos di tadi teh. Nungguan itu ka boleh kamu acan nya. Teh, biasa kajeun sila. Nya kajeun atuh. Ah, mah ge emok. Emok we cangkeul. Cangkeul. Gimana we duduk mah, yang penting asik. Nah, jarang mah nya. Yang rezeki kaluhur. Nah, nya ieu kumaha ya bade. Goreng. Goreng. Kasorean datangna. Ayo sore deui atuh teh. Maghrib, maghrib. Maaf banget ya, soalnya banyak pencairan di mana-mana. Oh, nya. Gandeng semok. Nya. Iya ya, Pak. Iya kan pas di ACC nya. Nya. Poe ayeuna. Cair. Nya cair da es batu. Iya pencairan totalna ayeuna 80 juta. Teh, ambil laos teh. Bapak batok ngeula nya. Kopi bae heueuh. Bacok we teh, bacok teh. Iya, kopi batok. Ieu ngabaris. Batok, batok, batok lah batok. Tantangan, tantangan. Ini uangnya ya. Sama tanda tangan. Tangan, kayak dijelaskeun ku si bapak. Nah, tuh Pak, dia Pak pulpenna. Jadi yang main rontok. Ye, aing mah rek meuli hayam 10. Rontok sih. Si eta mah. Oke. Ai kamari nyaris bari meser sanyo, sanyo teh. Cantik ayamnya. Geus teh. Abis yang bener eta ih. Ini duitnya, ah, ini duitnya nggak mau dibawa. Ya, ya Allah, meuli hayam. Teh mangga teh. Ya, ya. Iya, bapak pacet heula. Oh, pacet heula. Ih, urang heula euy, nang duit euy. Ieu tanda tangan di dieu jeung di Pak ieu uangna. Eh, heueuh uangnya. Juta. Gitu. Atuh geura yang Nih, duit ini. ye. Tanda tangan di dieu teh. Bacok tuh, ayo. Bacok kapan deui we atuh lah. Ya. Kumaha urang euy. Oke, panggil oke ya. Sateuy kumaha tanda tangan. Tahu we atuh. Indah ya. Ingat setoranna kudu barenang. Ah, siap. Kamu teka setoran ke beras tuh. Nanti kalau setorannya nunggak, bos saya suruh ke rumahnya satu-satu. Beli hayam. Bisa rontok. Bapak Okem. Urang rek meuli jalu nu sameter Okem sama 20 juta, Pak. Uangnya ya. Oh, jadi sayang masang togel teh sayang. Pi mecing kem 5 juta mah kem. Tinggal hiji deui nya. Heeh, sia. Oh, bacok ye, bacok ye. Ye mending di dieu dibalilekeun goblok, aing nu butuh duit. Mah ieu, ieu di ACC-na 10 juta. Bae bisa juga hentong. Kajeun. Kajeun. Jikeun naon atuh jikeun kawin. Ye lain mah kagok kita sa-M goblok nyokot teh. Ieu 20 juta. Mending aja aja teh. Penting-penting. Ya duitna. Penting aing aing ka mana? Iya. Bukan kata. Di mana, di mana, di mana aja, di mana aja. Sama ngaca, duit ya duit. Ada jero nak kaleca goblok. Aing ieu beda ye, aing katongan heula. Sing leungit. Coba dia ku aing alus. Ya, ya, itu atuh jangan butuh tuh ya salah. Tangan simpan itu. Teh, mun pake nikah kajeun. Ini praktik aja atuh. Jablay. Kan arek kawin. Sabar, teh karek duitnya. Ya, ieu kantos. Ingat ya, kalau nggak bayarnya nunda, baca dulu janji sa Abah. Ini siapa yang mau baca? Oh, itu ya. Bapak siapa namanya? Botak. Botak naon dah? Batok. Oh ya. Janji sa Abah. Ya, sabar. Janji nasabah. Janji nasabah. Hiji. Hiji. Wayahna kudu turutan aturan ieu. Wayahna kudu turutan aturan ieu. Setor kurang 2000 cabok bolak-balik ku rontog. Setor 2000.